Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudi sareng bidangan dongeng Sundanya. Urang dongeng di urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantu di teritorios si Endul Jawara Olokejo. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyaliranya sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Kabaraya anu satia manco kan dongeng Mang di mana wae ayana mugi sadayana aya dina kasehatan lahir sinteran batin dilalancarkeun sagarupina atau hilap di rojong ditaroelan tombol sukrep-sukrep. Mang oge nganunkeun pisan kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados teu jangkolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun deui kumaha terasna ieu carita si Endul Jawara Olokejo. Sok kaparayun sadayana. Sabada jauh ninggalkeun leuweung Cimeong. Beras nu tiluan teh ka alas Ciwaru jog anjog ka Curug Siluman. Di dinya mah malibir lempang ngaliwatan luhureun gawir anu nang tawing. Mapai jalan satapak. Akhirna mah tepi ka wewengkon leuweung demit. Kayaan di sileuweung teh tahan teu pati jaang. Kasimutan ku Halimun Manik Kanel. Karasa atuh kudu tiluan teh. Mani pating puring kak bulu beki jero beki geman. Kayaan teh mani poek ketangkalan pating cungkiring keke penaker. Dauna mani rimbun arei-arei jeung akar teh mani jamat pajuri wat matak heserek ngalengkah. Alah Ki, ieu bulu punduk mani pating puring kaki ieu. Nah moalna naon kitu urang maksa asup ka jero ieu leuweung. Montong borangan hayo. Tuturkeun dewe. Moalna naon heuy? Nya si Asmo. Ayo nututurkeun. Ilintung deuleu sarua dewek ge ari bulu punduk pating puring kak. Tapi ulah sieun lantaran can kacaritakeun aya jalma nu paeh dicekek jurig ari lain ku pamolah sorangan. Ayo kajang tuturkeun. Sieun aya dedemit aing mah deuleu galing euy. Ay montong sieun ayo tuturkeun. Keun we. Lamun aya jurig aya dedemit nembongan mah ku dewek arek dibalerog. Moal gimir moal sieun deuleu. Nah bener si amaneh galing. Bakanyang hareupan jurig lamun anya aya nembongan. Nyanyakeun dewek anu bakanyang hareupan jeung kiluntung lamun aya jurig anu nembongan mah euy. Ayo si Asma, ulah karaka murengket. Nah ari siap ono kebol. Si Asma teh kapaksa we nuturkeun najan bujur nama rempodan masih kene sieun. Kangaranan eta leuweung teh kapan cenah taraka sabaku manusia. Tempat penonoban bangsa siluman sileumit. Tempat anu sangat nakar. Nutiluan teh laju we asruk-asrukan lempang rek ngajug-jug ka tengah leuweung. Basa ngaliwatan tangkal kayu anu kacida gedena. Aya meureun gedena teh stilueun beuteung munding mah. Nutiluan teh ngarasa aneh lantaran sabada lempang ngalengkahkeun ti sukuna ninggalkeun eta tangkal kayu nu kacida gedena. Bet ngaliwat di we ka eta tangkal kayu. Geus tegoe moal cenah tiluan teh aya nu ngalinglungkeun. Eulah bah. Karasaan kuring mah kapan ieu tangkal kayu teh geus kaliwatan. Tapi nah hanya kaliwatan di kurang. Urang teh beureung geus linglung yeuh. Aya anu ngalinglungkeun Ki. Bener euy urang tiluan teh geus aya nu ngalinglungkeun. Alah kumaha atuh ari geus kieu Ki. Meureun urang teh moal ka itu ka dieu. Bakal linglung we balik deui ka dieu Ki. Ulah salempang. Ayeuna ku dewek bakal dijinglar. Kituna teh katempo kilintung teh keek diuk silamani manako. Dampaleungeun teh direkepkeun ngawangun sembah gereyem mapatkeun jampe panyinglar. Singlar aing silumbak katong. Ti patapaan gambang gambung. Dedemit nyingkir siluman duruh iksa ge nyaringkah. Mundek nyatru ka situ, mundek ngalah ka si eta. Aing mah palias teuing. Alah galing. Nah kelintung teh nuduhkeun ka dieu, nuduhkeun ka uing. Alah inggis we uing teh disebakeun diparabkeun. Dari maneh? Nya moal atuh sapiraku ilintungnya bakeun sia sagala rupa.
Kang Bandungan we euy. Nya sapiraku atuh. Kilintung teh arek marabkeun uing. Kilintung anu masih singlar masih kadenge keneh harita mapatikeun singlarna. Mau ngepundung datang Anum. Badak galak datang depak. Orai laki datang numpi. Tunuk taluk kaing kabeh. Hong baliheng. Awiel gerew wiarion. Kitu minangka jampe anu dipapatkeun ku Kilintung teh. Geus kitu mancung tengkat laju ngajakan dua anak kebuah nabi teruskeun di lampahna we. Ayo ayeuna mah moaling lu. Udah wek menggeus disinglar. Nah rezeki parantos disinglar. Cenah nyebakeun abdi. Kapanan tadi aki teh nuduhkeun ka abdi. Mun dek nyatru makasih itu. Mun dek kalah mah kasih eta. Laras itu dewek geus disinglar deuleu. Lainnya bakeun sia. Enya, semohon atuh ari sanesnya bakeun abdi mah. Ayo Ki. Berawae lempang nu tiluan teh ngajauhan eta tangkal kai. Bener bae sabada di parancahan. Iwari mah hanteu kaliwatan deui eta tangkal teh. Tapi kebat asup ka tengah leuweung. Basa tiluan teh geus aya di tengah leuweung keur jongjon lempang korosak. Korosak aya nu ngorosak. Puguh we tiluan teh mani curi nya kana naon cenah. Aya nu ngorosak Ki. Nah naonnya? Enya aya nu ngorosak. Alah, gancang galing pariksa ku maneh euy. Gancang ka itu galing pariksa euy. Atuh si galing teh gancang we mariksa anu ngorosak. Ana dipariksa gabeg si galing teh raranjuk kaget tereuwas. Lantaran anu ngorosak teh tayeleun ti orai sanca anu kacida gedena. Beteungna sagede tangkal kalapa panjangna teh aya meureun sababaraha welas meterna. Alah, orai Ki. Orai meni panjang jeung gede. Alah, cilaka ya orai. Alah, enya we Ki aya orai. Aduh, kumaha atuh? Itu orai nah ngaleor nyampeurkeun ka dieu. Si Asmo mamani murungkut laju ngawaliwat ka tukangeun Kilintung. Sedengkeun si Galing ge lurumpatan lantaran eta orai teh katempo nyampeurkeun. Leor logodor ngadeukeutan kanu tiluan. Tapi Kilintung mah tetap tenang hante sieun. Tenang euy montong sieun. Boa-boa ieu teh orai teh nu ngajaga harta karun. Lamun eta orai nu ngajaga harta karun, kumaha lamun ngaleg-leg ka urang Ki? Beureun urang teh bakal jadi eusi pujit eta orai. Daek eta orai teh kudu dising hareupan. Ayo maju sia. Paehan eta orai teh euy. Ceuk Kilintung marentahkeun ka si Asmo jeung si Galing pikeun meruweukeun atawa maehan eta orai nu kacida gedena. Tapi si Galing jeung si Asmo teh najannya bisa kana ilmu silat. Ari kudu nyang hareupan orai nu kacida gedena mah atuh sabaer sieun hanteu wanieun. Atuh kalah ka ngaceuten we malahan mah sarua kalah ka malunur bari jeung Galing keur satukangeun Kilintung. Aya-ayana sia teh barorangan deuleu. Alah Ki, ari kudu diadu jeung orai sakitu gedena mah alah. Teu sanggup kuring mah. Alah, komo ampi atuh Ki. Kakara sarok ge meureun geus dicapluk. Alah, teu wantun Ki. Ari saena mah ayo we urang tinggalkeun ieu patempatan daripada cilaka mah. Cicing siapa lagu? Eta orai kuda we bakal dising hareupan. Ceuk Kilintung manehna mah henteu ieu sieun serok maju salengkah. Orai teh katempo mani cireunggeuh. Sungutna cawa kawas anu nying sieunan. Buku we atuh pikeun si Galing jeung si Asmo mah beuki we alunur-unuran. Tapi Kilintung mah harita manehna teh neuteub seukeut ka eta orai bari pok terus cacarita kawas ka jalma bae. Hei, sakadang orai. Sia teh modern anu ngajagaan harta karun. Eta harta karun teh kudu kapimilik ku dewek euy. Ku kituna halik sia montong ngahadang ngahalangan. Lamun hayang salam. Dikitukeun teh eta orai tidak puguhan teu ngartieun atuh. Laju ai eta orai teh narajang ka Kilintung. Logodor sungut orai teh rek ngegel kana suku. Tapi gentak Kilintung teh ngagiwar. Cerelat jeleng plos atuh. Suku si Lintung teh salamatan teh beunang kakegel ku eta orai bari seret. Nyabut kerisna. Azog sia,
Maju deui orai kurang ajar. Orai teu beuki penasaran laju narajang kiwari mah gerakana mingkin jabat. Basahul orai arek ngegel deui ka Kilintung gentak Kilintung kiwari matakeun Krisna corocos arek ditojosikeun kana hulu orai. Tapi orai teu kawas anu ngarti. Gentak ngalekotkeun awakna plos atuh. Keris teh nyamos ukur ngakan tempat kosong. Hiuk buntut orai rek ngababu ka Kilintung bari sakalian arek ngabelit. Kilintung laju ngacaul ke awakna kaluhur cerelat cileng plos. Nyamos teka belit ku orai crek nampak dina awak orai. Bari sakilat arek nocoskeun kerisna kana penggong orai. Nganoroka ya orai ge surti laju ngagibekeun awakna. Awak orai anu leueur ngabalukarkeun atuh Kilintung teu nepikeun ka labu gebru. Dina kayaan gitu orai henteu mikeun kasametan laju ngabelit awak Kilintung. Aduh, Krisna oge nepikeun ka ragrag. Puguh we atuh Kilintung teh mani reuwas. Soko basa nempo hulu orai nu calawak arek ngegel kana beung kentak ditewak ku dampaleungeunna. Gep beunang dicekal hulu orai teh dicekalan sakuat tanaga. Gibeg, gibeg, hulu orai teh ngagibeg. Si Galing jeung si Asmo anu lalajo mani reuwas. Inggis Kilintung teh bobor karahayuan nepikeun ka eleh ku eta orai. Ajal binasa jadi si pocit orai. Atuh harta karun lapur, nyawa jadi ngalayang. Tapi Kilintung lain jago sakatiga atuh. Henteu kitu wae pasrah kana kayaan najan awakna kiwari geus diberitan ku eta orai. Satekah pola ngalawan musirkeun tanaga jerona. Hulu orai dibabuk sakatarikna hiuk jabrot bangkieung. Hulu orai teh kiwari ngabangkieung. Awak orai anu ngabelit teh kiwari maradangan oran. Sabatai atuh Kilintung teh bisa ngalaloskeun diri. Kurincal kaluar tina beulitan orai. Ya, kurang ajar sia orai teh kudu dikojoran ku aing. Cerelat gajeleng. Gep keris anu ngakoler teh kiwari mah dicokot deui. Seak Kilintung teh narajang bari cekrek nyorocoskeun eta keris kana awak orai. Tapi orai ge henteu mikeun lamun nepikeun ka cilaka. Nepikeun ka tojos ku eta keris. Laju we ngapuringkal bari manehna teh ngagibegeun awakna. Hiuk buntut orai rek nyamar ka Kilintung anu keur nyekal keris. Kilintung gentak ngaculaditkeun awakna kaluhur. Curalit, curalit. Plos samaran buntut orai teh nyamos. Bari kiwari nyirorot kerisna rek nyorocos kana hulu orai anu celengge. Kawasna bae panarajang Kilintung teh pohara cepat da eta orai teh henteu kaburu ngagiwar. Corocos kiabros. Keris teh kiwari niir kana hulu orai. Kibek, kibek. Orai teh ngakibek kulapes tekung sila ngakolebak. Kiwari mah orai tinggeus tetereleh jajateun nepi ka paehna. Alah kojor siawa balok kurang ajar. Kitu nate bari nyabut keris anu nancelep dina hulu orai. Hatena regreg lantaran orai teh geus bisa diungkulan. Si Galing jeung si Asmo ge nyalampeurkeun tenang ayeuna mah. Lantaran tetela geuningan cenah dudunganna teh hebat. Geus bisa ngungkulan orai nu kacida gedena. Alah kumaha Ki? Nah aki teh tekuna naon salamet ieu teh? Oja Ki, sesalamet Ki. Teu kuna naon euy. Dewek teu becel teu bocel. Geus hasil ngungkulan eta orai. Nya bisa jadi nu ngajagaan eta harta karun. Ayo oi, kembali tuh. Teu ku sia aya gua. Boa-boa eta teh tempat neuneuna harta karun euy. Cek Kilintung ngajakan kasih Asmo kon kitu si Galing bikeun ngadeukeutan lawang gua. Bisa jadi cenah eta gua teh tempat itu neuneuna harta karun. Hiruana teh lelempang ngadeukeutan eta lawang gua. Gua teh henteu pati gede. Guha tawa liang orai teh Ki. Sugan lain guha ieu mah liang orai. Kateuing deuleuh. Ayeuna mah wayahna si Asmo asup ka jero eta liang. Pariksa deuleuh. Bisi-bisi di jero aya harta karunan. Alah, abi Ki, kedah lebat ka eta liang. Kumaha lamun masih kena aya orayan? Meureun abi teh bakal dileg-leg we ku orai. Mangkaning kapan tadi ge?
Orai teh sakitu gedena Ki. Bima alim jadi eusi pujit orai teh. Masih kene hayang panjang umur. Wios we teu kebagian harta karun oge. Nu penting mah asal salamet. Asok sia asup asmo montong borangan sia dina ari sia ponok bo. Aman ieu teh Ki, nya eueuh orayan di jarona. Alah, abi mah sieun aya orayan. Di sia moal aya orayan. Lamun eta liang guha aya orayan mah deuleu meureun geus nasib bae sia teh bakal jadi eusi pujit orai. Asok, montong sieun deuleu sia euy. Kapaksa atuh si Asmo teh kudu ngagugue nurut kana parentah Kilintung. Sup korondang asup kana liang eta guha. Barang geus tepi ka tungtung guha teh lah di jerona teh eueuh nanaon. Ukur manggih sisit orai we bawa cenah eta liang teh marubakeun liang orai anu tadi. Laju we atuh si Asmo teh ngorondang di kaluar ti jero guha. Kumaha Asmo? Nah aya harta karun teh oi. Boro-boro harta karun teu aya nanaon. Ukur aya sisit orai we. Ieu mah liang orai Ki. Kugu we atuh manihan jelu teteh lah geuningan cenah. Eta liang guha teh lain tempat neuneun harta karun. Tapi ukur sayang orai we. Irwana teh laju neruskeun deui ninggalkeun eta patempatan asru-asrukan. Neneangan lebah mana atuh cenah harta karun teh. Da jelas kapan cek pituduh nama aya di tengah leuweung. Keun urang tunda. Lalampahan Kilintung jeung kadua anak buahna anu keur maluru harta karun. Ayeuna mah urang caturkeun dikayaan di padepokan Ciburui. Kasampa kita pateh geus aya mulang. Puguhe barang ngadenge kaeta paguron teh cenah geus kadatangan ku Karaman Maung Hideung. Puguhe atuh kita pateh mani reuwaseun. Lain reuwas ku leungitna Kujang Pamuka, tapi reuwas ku kasalamatan para muridna. Untung we cenah salalamet lantaran bisa diungkulan ku si Endul. Ngadenge kitu mah atuh kita pake mani ngaranjuk kaget. Laju we si Endul teh keur ditalek. Nah kumaha eta teh Endul? Maneh teh keling teu sangka bisa nang tayungan ieu paguron. Nang tayungan dulur-dulur maneh. Kalerasan we Ki, uing teh aya dina panang tayungan Gusti Nu Maha Suci. Pon kitu deui biasa ngungkulan eta Karaman Maung Hideung. Aya lakonna mah kieu, daradad bae atuh. Ku si Endul teh dicaritakeun kanu jadi guruna. Kita apa mani dari anak keur ngabandungan teh. Sakapeung mah bari gogodeg. Teteh lah geuningan cenah si Endul teh anu kakocap murid anu pangbodona, murid anu hanteu bisa nanaon. Tapi dina kayaan kitu mah bisa diandalkeun nyalametkeun baturana. Tah kitu kira lakona mah mung hanjakal. Kujang mah teu tiasa kasalametkeun. Sumuhun dipaok ku eta Karaman. Nya teu nanaon Kujang mah. Nu penting mah maraneh salamet. Jeung deui eta Kujang anu dicokot ku Karaman Maung Hideung teh lain Kujang anu asli, tapi Kujang anu palsu anu ngahaja ku Aki dijieun. Supaya lamun aya nu nyokot teh Kujang nu asli mah salamet. Lantaran ieu Kujang teh baheula jadi inceran jalma jahat. Buah-buah eta Karaman Maung Hideung teh apaleun kana Rusia ieu Kujang. Jeung diapaleun ka kula. Janten kitunya, nah kumaha lalakona eta Kujang betiasa diparabutkeun. Jeung deui untung bae atuh. Hihi. Ku Aki damelkeun Kujang anu palsuna. Ku kituna Kujang nu aslina teh biasa sasalamet. Daradad bae atuh ku kita pati dicaritakeun kumaha mimitina cenah. Sajarah eta Kujang teh. Ngan bae paleba eusi atau pituduh eta Kujang mah henteu dibejakeun kanu sejen mah. Ukur dibejakeun ka si Endul wungkul. Euleuh mitra waktos naparantos teh nyakapannya. Sageula urang tunda jajara carita si Endul jawara olok ke jodoh dieu. Urang terasikeun dina seri anu salajengna. Mang nganuhunkeun dina sadaya perhatosanana nya hapuntenna dina sadaya kakirangan mang salan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.